وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Gusti Allah anu Maha Gopur. Mudah-mudahan urang selaku umatna ditebihkeun tina sifat ria sareng ujub takabur. Salawat sinareng salam salamina terlimpah curahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepala keluargana, para sahabatna tur dugikeun ka urang selaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Niti wajin mustari ninggang mangsa nu sajati. Alhamdulillah simkuring sareng rombongan panganten pamegat dina ieu waktos tiasa silaturahmi. Mudah-mudahan ku silaturahmi ieu anu akur sareng agamana Gusti Allah sing dijantenkeun rumah tanggina anu sakinah mawaddah warahmah, jodona sing parat dugikeun ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nya nu kaduana simkuring ieu teh dipeto dipiwara kedah ngawawakilan ti pihak sepuhna calon panganten pamegat kanggo nyerenkeun. Nu tadi nyanggakeun heula silaturahmina, nu kaduana nyanggakeun silatul jismi atau nyanggakeun silatul badan, nyanggakeun ka pihak panganten istri, nyanggakeun anu namina Iqbal Mustafa Kamal ti sausap rambut, ti luhur sausap rambut, ti handap sausap sapatu, di tengah-tengahna aya nu jiga mutu, lamun dicabak hibu jiga tahu, kan lamun paantal sok bitu percis jiga cisusu gitu kan. Nyanggakeun nu nomor katiluna nyanggakeun silatul mali, yaitu silatul mali teh nyanggakeun cacanakan tetanggeyan ti pihak calon panganten pamegat mung ala kadarna mung hapunten kedah ditampi saala